Gua kaingetan pemajikan teh sakitu geus tengah poe. Meureun boga pikiran salaki lapareun naon. Wah, pemajikan ahli surga mah kitu. Karek diomongkeun geus ngirim geuning. Siap-siap ya. Malah daun ah. Meh awet piring tetanggal ngumahan aya dahar kena daun mah. Naon? Ini mawa jingjingan teh. Ukur marablau. Pemajikan teu boga pikiran.